yang kamu sudi rudo kamat ludi yakini wahabataka wa malibataka waladini al-kulinatin sholiatin ila awtaratin al-dil mustafa syafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dhuriyati wa dhuriyati rasulinatin yang musawati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sumati jami awliyaillah sumati jami ulama ilamin wasikati wa matikin walidhiki wa ta'ahir susah walibadaki tersunjani masai wa masaina Bismillah terjami kuburna muslimin muslimat amin susahan kubur niyati amin wajib zaujati Bismillah barakan kuburna lihada mahad minat talibin wa talibat wa musabin wa musabirat anna Allah ta'ala yuri darajatin fi janatin tu'na bi'anurai masyarakat wa rumihin wa adana min barakati makaramati masyafaatihim Muhammadana bimadari sallallahu al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam lan ngenawruhi sira anna tasilal ilmi ing satuhune ngahasilkeun ilmu iku annau aini saking rong warna dua bagian dua warna kasbiin tegese bangsa kasab wasimaiin lan bangsa ngarungu yana ya nisbat makana diharkatan fal kasbiyu maka utawi bangsa kasab yang diusahakan iku huwa utawi ia al kasbiyu iku al ilmu al hasilu kang hasil bi mudawamati darsi kalawan langgeng belajar wal qiraati lan maca alal ustazi ingatase guru wasimaiyu lan utawi bangsa ngarungu iku huwa utawi iya simai iku at-ta'allumu belajar
Aya ilma, aya ilmun, ilman, ilmin, aya ta'allumun, ta'alluman, ta'allumin, aya ta'limun, ta'liman, ta'limin. Sarua masdar tirana ge. Ari ilman matina alima ya alamu ilman, ilmun, ilmin, ari ta'allum matina ta'al lama ya ta'allumu, ta'alman, belajar. Aya di ta'lim ngajarkeun, alama tina parroha yuparriu tablihan, allama yu'allimu ta'liman. Ari ilman ma ilmu, ari ta'alluma belajar, ari ta'lima ngajar. Iku ata'allumu belajar minal ulama'i saking ulama. Bisimai kalawan ngarungukeun, mendengarkan. Fi umurid dini ing dalam urusan agama, piro-piro urusan agama. Mun piro-piro jamak. Amrun umurun jamanan. Jamanan. Jaman taksir. Bi umurid dini dalam pira-pira urusan agama wa dunya lan dunya. Wa hadza lan utawi iki simahi iku la sulu ora hasil iya simahi illa bimahabbatil ulama'i angin kalawan mika cinta ulama. Wal ikhtilati lan campur baur, menyatu ngahiji. Illa bimahabati wal ikhtilati salah atapna kana mahabbati. Illa bimahabbatil ulama'i wal ikhtilati lan campur baur, campur gaul ma'ahum sumerta iya ulama. Wal mujalisati lan lungguh duduk calik sasarengan lahum kedua ya ulama. Wal istibsari lan murih pepertelaan, lan murih pepertelaan, minta penjelasan ketika ada sesuatu yang tidak dapati mengerti, bisa minta penjelasan kepada guru. Istibsar Yasin nanana tolab sawarehna setiap kulo nama di sini istahroja istabsaro minhum saking ya ulama
Wa yajibu lan wajib. Asubkan nabi nanaon teh yajibu. Misal ajwab nakis. Hah? Misal. Kamana wawu naur? Dibuang. Asana wajaba yajibu. Jadi wajaba yajibu buang. Kumaha cek ya kuluna? Bulan wajib alal muta'allimi ingatase kang belajar, ingatase murid, santri, santriat, naon anu wajib teh apa ayan wiya arep nganiatan ya muta'allim bitasilil ilmi kalawan ngahasilkeun ilmu naon nganiatanan cenah ridallahi ing karidoan Allah panyata rek neangan duit rek neangan karidoan Allah ta'ala maluri Allah wadaral akhirati lan tempat akhirat hek kebahagiaan akhirat hek wa izalatil jahli lan ngaleungitkeun kabodohan ngilangakeun kabodohan. Jadi hayang menang ridho Allah, dua hayang bahagia di akhirat, selamat di akhirat, tilu ngaleungitkeun kabodohan. An nafsihi saking diri ya muta'allim. Wa ansairil juhali lan saking sakarine atawa sawarehna pira-pira kang bodoh. Wa ansairil juhali lan sakarine pira-pira kang bodoh. Wa ihya ad-dini lan ngahirupkeun agama. Wa ibqa al-islami lan ngalanggengkeun Islam. Bil ilmi kalawan ilmu. Wayan wiya atap kanu tadi aku ka pila alal piliyasi atap kana ayan wiya nu kahiji. Wayan wiya lan nganiatan ya muta'allim make Arab lebih bagus takdina wa ayan wiya
Wayan wialan nganiatan ya muta'alim bihi kalawan iya ta'alum kalawan ilmu bil ilmi tak kadinya sarua huruf jaerna kuba asyukra ing syukur ala nikmatil aqli ing atase nikmat akal wasihatil badani lan sehat badan walayan wialan orang niatan iya muta'alim bihi kalawan ya ilmu ikbalan nasi ing nyang harepne manusa ing madepne manusa ilaihi maring iya muta'alim wong wae wastijlabi mata'id dunya lan narik banda dunia wastijlaba berarti dunia ikbalan nasi wastijlaba mata'i dunia wa wal ikrama lan mulia atau kemuliaan penghormatan indas sultani mungguh pamarentah wa ghairihi lan lian iya sultan Pak baca bareng tarik Bismillahirrahmanirrahim. Walam jeung kanyaokeun ku anjeun. Ketahuilah anna tasilal ilmi an-nawaini. Yen sanyanyana urang bisa hasil ilmu tina dua perkara. Atau cara ngahasilkeun ilmu teh kawagi dua di dieu. Kasbin
wasimain hiji bangsa kasab, dua bangsa karungu kakuping, nu dikupingkeun, nu diusahakeun. Aya anu bangsa dikupingkeun atau ngupingkeun, mendengarkan. Pal kasbiyu ari nu bangsa kasab nu diusahakeun huwa nyaeta al ilmu al hasilu ilmu anu bisa dihasilkeun bimudawamati darsi kalawan cara sapanjang waktu atau panjang waktuna lila waktuna waktu belajar langgeng belajar gitu. Teu kudu ge sapapanjangna hirup ngan teu bisa sakedeung-sakedeung waktuna. Siga masantren lah. Bimudawamati darsi kalawan lila belajar. Wal qiraati jeung maca. Alal ustadi kanu jadi guru itu bangsa kasbi. Contohna urang masantren sababaraha tahun jauh jeung orang tua. Naon tujuanana nyaeta yang ilmu. Ilmuna ilmu bangsa kasbi nu diusahakeun ku urang hayang. Berarti urang kudu ngalakukeun atawa berusaha salila urang masantren seperti urang anu hayang. Lain asal masantren. Asal masantren mah gampang. Asal masantren mah tinggal pindah ke pesantren. Asal masantren mah gampang. Pindah cicing di pesantren, mawa bekal, mawa baju, mawa lamari, mawa bantal, mawa sama, sare, masantren. Batur ngapalkeun teu. Batur ngaji milu ngaji ngan teu boga cita-cita naon gitu. Hanya budaya we masantren teh, tidak punya tujuan. Gampang. Tapi kumaha carana salila urang di pasantren teh urang teh hasil gitu. Sehingga waktu anu 24 jam diperhitungkan. Santri yang benar-benar ngaji di pesantren hayang hasil ilmu pasti salila 24 jam dina satu hari satu malam diperhitungkan kumaha geus hasil ilmu naon urang diusahakeun kumaha. Ilmu kasbi nu kitu wa al ilmu al hasil nyata ilmu anu hasil bimudawamati darsi kulilana belajar. Mutu bisa ge jadi bisa. Urang mah masantren cenah hese bisa, rina hese encan. Atawa urang mah teu bisa, jangan sekali-kali tidak berkata tidak bisa. Apalagi tidak akan. Jangan sekali-kali santri ngomong tidak bisa atau apalagi tidak akan bisa. Belum. Kalaupun mau ngomong belum bisa. Karena belum masih ada harapan. Kalau tidak bisa atau tidak akan bisa itu seolah-olah putus asa. Jangan. Belum bisa. Belum mampu. Terus we diajar.
Kumahanya guru urang mah eta kana logat teh apaleun we. Bahasa-bahasa dina kitab teh apaleun we. Ngapalkeun kitu lain ku ngapalkeun kulila mah santrena. Jadi bisa heuneun. Belajar siang malam belajar. Silakan kalian mau melakukan apapun di pesantren silakan, tapi ingat masa depan kalian ada di tangan kalian. Syariat hakikat Allah. Mun syariat orang kulir wajar Allah teu masihkeun ge. Karena ilmu itu sesuatu yang berharga, tidak akan diberikan kepada orang yang mau atau mau tak mau, acuh tak acuh, orang yang santai-santai, bibir berkata mau tapi hati tidak mau. Allah tidak akan memberikan kepada orang-orang yang demikian. Pasti ilmu itu akan diberikan kepada orang-orang yang benar-benar mau dan dia terus berusaha dengan segala kemampuan, dengan segala cara. Baru nanti Allah memberikan. Kalau selama kita mondok seolah-olah tidak bisa, jangan berputus asa. Berkatalah dalam hati kita belum bisa, masih ada harapan. Mungkin besok, mungkin minggu depan, mungkin tahun depan, mungkin bulan depan, mungkin tahun depan. Terus saja diusahakan. Harus lama waktunya. Alalan tanah saun bikaan majmu'iha dibayani dukain wahir sitwa setibarin wabul qadim wahir sari ustadi wabul alahe eling-eling lantanalal ilmah moal bisa hasil bahasa nage lan itu napi yang tidak akan lain la lain lam tapi lan napi sarua la napi lam napi lan lam jeung nun lan gitu tidak akan bahasana kalau lan lantana lal ilmah mane mau bisa hasil ilmu illa bisittatin kecuali ku genep perkara. Saumbika nunutan ku kaula rek dibejakan cenah an majmu'iha aya an tafsiliha tina pepertiana aya an majmu'iha gitu tina nadomna an majmu'iha tina kumpulan anu genep teh atawa tina pepertelaan anu genep dibayanin kalawan pertela. Dukain pinter maksudna punya akal anu sehat namanya nu burung masantren sebab lamun disebutkeun dukain pinter bisi anu teu cerdas leutik hate urang mah teu pinter. Maksudna pinter jakama di dinya mah punya akal anu sehat. Bayangan. J dukain wahir sin naon hir sin kadedemas neja banget pengen hasil bener-bener ingin hasil
dengan berbagai macam cara ingin hasil, itu hirsun. Ongko hayang tapi jika teu hayang mau dibere. Emang ilmu murah gitu. Suatu anu mau dibikin ka zaman kulir. Wahirsun lukain ahirsin wastiba rintilu sobar naon bae. Urang di kawang perlu kesabaran, teu bisa sabar, mungkin nanti. Sakit sabar, dicaci maki sabar, disangsi sabar. Amun bae sabar. Sabar dah mau salilana itu. Di pesantren dan di lembaga pendidikan, kadang-kadang dari guru, kadang dari teman, kadang keadaan, kadang sakit, pasti barin, sabar, dukain, waisin, pasti barin. Terus, wabul gotin, boga bekal atau ayah bekal, bisa masantren, bisa sekolah, orang selama masih ada jalan tempuh. Orang yang mau pasti ada jalan. Wa irsadius tadin, kalimat pinter guruna. Kamu nanyakan tema bisa ngejelaskan. Anu kagedetna watuli zamani kudu lila waktuna. Sababaraha tahun urang masantren, belasan tahun masantren. Ieu mah karek 3 tahun masantren geus hayang jadi kiai. Dijauheun atuh. Bisa wae masantren 3 tahun jadi kiai ngan mun baca bareng eta mah bubuy bolet mah sumogol. Sumedut. Atah henteu da geus dibubuy. Asak henteu dacan asak. Jadi kiaina sulit nu kitu mah. Dipiguru ilmuna kurang. Jadi piguru sok dah nges masantren jika nu boga minantu masantren 3 tahun weuh lintong sekalian. Boga minantu karek masantren 3 tahun ya sumogol lintong ditipu teu bisaeun da ditipu hese da aya ilmuan satika-tikeun dipiguru da ilmuna kurang. Hayang jadi kiai, minahkeun Jumatan, mecahkeun Jumatan. Seolah-olah teu boga Jumatan teh asa jadi kiai. Batur mah 13 tahun mah santai banget. 3 tahun. Mana mas santai di dia 6 tahun misalkan can aya nanaonan. Bisa hasil saeutik-eutikeun lamun di atas 10 tahun mas santen. Di bawah 10 tahun mah cak akama can asup mas santen can. Komo ngagedekeun sakola. Karena teruskan mas santen. Di dia ya MTS 3 tahun, MA 3 tahun, pengabdian 1 tahun 7 tahun. Cari pesantren yang lain. Nu kudu saluhuran ti dieu. Loba kan. Ulah teu bika turun ti dieu pesantrenna. Tinggal nu leuwih ti alasanah ya. Ningali guruna, tingali umurna, tingali akhlakna, tingali akhlak santrina, tingali fasilitas di pesantrenna. Untuk pang-pang nama akhlak lakeun bae ari bangunan eta mah teu kudu jadi pikiran eta mah. Anu katingali guruna henteu kapi duit, henteu gila penghormatan gitu guruna. Nu pigurueun lah urangna, cari yang lain.
nu leuwih ti akang mah bodoh akang mah lain kiai acan akang mah aya mah nasib we ti Allah na saya sekarang sanes 10 ilmu jembar ku pangabisa sanes gitu pake nya syukur alhamdulillah ngan teu ngarasa gitu cari yang lain itunya ilmuna umurna akhlakna akhlak santrina sehari-harina keamanan pokokna mah leuwih ti al hasanah pindah punya nah santen geus nah sakola geus pengabdian geus lamun keluar TMA baru umur 18 tahun tamat pengabdian 1 tahun berarti 19 tahun kalau pengabdian 2 tahun berarti jadi 20 tahun masih ada umur masih ada waktu 5 tahun lagi buat pulang ke kampung halaman cari lagi pondok yang lain ada kesempatan kuliah 4 tahun kuliah udah selesai MA selesai kuliah selesai ilmu berarti pesantren mondok itu tambah 6 atau 7 tambah 5 12 tahun nah lumayan gitu nantinya gimana nantinya ngaji 13 tahun insya Allah didikan tiala hasanah pakai di mana-mana pakai yang baiknya yang tidak baik jangan karena semua pesantren juga ada kelebihannya ada kekurangannya khudna sopa wadama ambillah yang baik tinggalkan yang buruk cek imriti mana wa qad hadatu minhum kalaupun tidak bisa atau belum ada peluang atau belum ada uang belum ada peluang atau belum ada uang untuk kuliah teruskan mondok nanti gimana kuliah bisa nanti juga kita sudah di rumah sudah punya anak sudah umur berapapun bisa kuliah kalau mondok harus di bawah 25 tahun ke bawah umur itu ya sebab ieu ilmu kasbi kudu diusahakeun dibuna mati dasi wal qiraati jeung maca nyaho maca arek maca kitab arek maca Quran macakeun ilmu lamun subuh jeung akang ngaji gitunya maca sorangan manya kitu macana jadi naon eta kedudukan kalimatna jadi naon coba make dirapakeun jadi makmul baca rapa salah tah coba pikiran deui jadi naon eta itu kan maca ka guru tong sieun tah mah cuma budak salapi pupurungkutan kamu lalaki mah kita maca wae sieun geus ganti tah calana eta calana panjangna ada dampingna ku androk teh kudu sieun mah kumaha guru teh bacakeun hareupeun guru bener teh urang teh maca teh atau maca Quran gitu sami guru nyarekan dah lain amekeun nyaaheun naon ini ngamak ayahnya ngamak di bejaan macok sem urang teh di hareupeun guru teh dicarekan da teu bisa amekeun lain amekeun nyaaheun nah teu ka harti urang aya nyarekan nyaaheun heuapan urang teh di hadapan guru anakna lain dulurna lain lamun rugi ke lamun teu bisa kan ada anak batur tapi kunaon ditegur nyaah da guru mah teu rugian nya lamun amak lamun kieu mah aya hayamna dipaok ku urang teh dipasak hayamna teh tah nyarekan mungkin we amekeun da hayamna leungit
kumaneh misalkan di pasar mungkin ngamak ya mah cereg hayam mama di pau kumaneh gitu nya oh corekan Bu santina teh mungkin amekeun darugieun sawaan naon teh hayamna eueuh ari bisa atau bisa kitab atau bisa ngaji dicarekan lain amekeun nyaaheun da teu rugieun guru mah banding ku nyaah eta teh terus ku maca oge bisa maca Quran ngunalar Quran kan kudu dibaca baca we terus semakin sering sampai nempel dina eta dina otakna ku sering kurang batur maca Yasin berarti maca ketemu Al-Quran bisa teu batur maca Yasin salat Yasin urang mah batur mah make Quran urang mah henteu kapikir teu naon anu dibaca kunaon tah sebabna ku sabab begitupun surat yang lain kalau sering insyaallah kunaon urang henteu nya teu sering macana jadi we teu bisa wal qiraati maca alal ustadi ngan ka guru kudu aya guruna tong Google cuma ngaguru ka Google naon ka Google kiai Google ajengan Google naon bae ge kan bisa eta mah guru cenah leuwih pinter Google leuwih pinter tibatan guru bah Google eta mama Google eta leuwih pinter tibatan guru sakabeh guru gitu guru nama guru eta mah gitu. Bah Google geus sakitu kumaha Allahnya kumaha malaikat kumaha ilmuna Google wae geus sakitu guru ge di mah teu bisaeun kana Google gitu. Matak belajar daring enak guruna eueuh teu nempokeun kali-kali nempokeun gitu nya nu hese-hese tinggal kana eta gitu karena bah Google gampang tapi kan jauh kemanfaatan jeung keberkahan anak ngarodutan kudu aya guruna ari ilmu teh kudu sampai ka Rasul urang teh ngaguru teh ka saha guru urang teh ka saha terus sampai ka sahabat sampai ka Rasul kudu aya silsilahna sampai ka Rasul. Ti Rasul pan ka malaikat Jibril, ti malaikat Jibril ka Allah anu gaduh alam dunia ieu insyaallah ilmu urang barokah manfaat sebab urang nyantelkeun ilmu ka guru anu nyantel ka Kangjeng Rasul ka dituna Rasul teh ka malaikat teh ka Allah rek ka mana deui geus nu boga ieu sakabehna dunia ieu teu asal ngaguru urang siga KWH tuh kan aya teu bisa ujug-ujug nyokot setrum teh teu kabel nu tilu teu kitu ieu pan nu tilu eta setrumna gede nyantelkeun ka dinya kitu nya dasar wa ieu setrum eta ge. Nah, jika gitu ilmu teh teu bisa kudu resmi. Yo, gitunya kudu aya guruna. Wasimai jeung ari anu kadua ilmu anu simai nu bangsa ka kubing. Wa at-ta'allumu nyaeta ilmu anu simai mah belajar minal ulama ti ulama. Naon bedana guru ustaz jeung ulama? Ayo. Empat ustaz ke ulama ke ustaz itu adalah ulama, itu adalah ustaz sain sarwa teu ari ulama mah umum ari ulama teh tina alimun asalna mah
Alimaya lamu ilman bahwa alimun alimani ulamaun alimuna hek yang betul lamun alimun mufrad alimani tasniyah gitu alimuna jama mudakar salim ulama'u berarti jama taksir gitu. Umum anu ngajarkeun ilmu saha we eta ulama nu ngajarkeun ilmu umum. Ari guru mah kudu sagak ngaguru kahiji guru gitu urang mah ngadekul we di dinya sababaraha tahun ngaguru tah eta ustadi ya ustadi. Nah eta guru urang ngadangukeun tabligh di hiji jami gitu di mana wae urang mana wae di mana waktuna iraha wae eta belajar keneh sami eta ge nganasubna ka ulama teu khusus gitu dari ustadna ulama nu khusus dipiguru ku urangna disimai kalawan ngupingkeun fi umurid dini dina urusan agama ngupingkeun kudu kumaha urang cek ulama tuturkeun lin asal jelema wa dunya jeung urusan dunia bisi salah langkah urangna ari ngupingkeun ti ulama mah insyaallah tina Quran tina hadis tina kitab oge da Quran hadis tetep anu jadi kitab-kitab ge kan anu jadi sumberna maka tetep Quran jeung hadis. Ilmu teh aya dua di dieu mah aya kasbiun aya simai ngalamun dihijikeun AKBG kasbi gitu teu akal mah kudu diusahakeun arek nu dikupingkeun arek anu eta sarua bae kudu diusahakeun nanti teh mah kabagi dua aya nu kasbiun aya simai ari kasbi mah kudu masantren ai simai mah bisa di mana wae asal kuping-kupingkeun gitu asal ngupingkeun di para ulama. Terus tujuannya ilmu aya genep hiji hoyong karidoan Allah dua hayang salamet bahagia di akhirat tatilu hayang ngaleungitkeun kabodohan tina dirina jeung masyarakat anu baradodo kalima hayang netepkeun hayang ngahirupkeun agama kagenep hayang ngalanggengkeun Islam. Anu katujuh aya keneh beda pembahasan tujuna syukur kana nikmat akal anu kadalapan syukur karena sehat badan ngantongan anu tongan niatan niat ilmu teh hayangnya harusna manusia tundukna manusia penghormatan pengaruh itu mah tong jadi tujuan. Oh terus tong boga niat hayang ngumpul-ngumpul dunia tong niat hayang diagung-agung ku pamarentah. Yang lamun geus hasil ilmu ternyata jalema tunduk da berwibawa teh ya. Dunia na loba pamarentah oge ngagungkeun mengakui ku pemerintah ge alhamdulillah karena itu bukan tujuan tapi ari aya mah alhamdulillah ngantong sombong kuat teu wauh abong-abong geus jadi ajengan jeung babaturan oge reuni kuat teu wauh gitu kudu nama batur susuntangan kudu biasa we urang tak akang mah lamun aya nu sakali-kalieun sok nyebut ajengan aduh isin gitu isin sanes makomna akang mah sanes nya bodoh akang nya loba dosa seutik ibadah tetebiheun lah
bener gitu dina hatena ge teu puguh asok aya nu hayongan Bang gitu teh hayongan gitu pribadina ge hayang hayang mah lain embung era isin gitu ku jalmi isin ku Allah mah kantenan ku Allah ku jalmi isin nah mata kieu ieu masih cabang iman anu ka sabaraha 17 nya 17 hah wasubatu saminata asarata wallahu a'lam.